Lajeng Dewa Nurul saya ngagupai sadrek anu opat anu asal tina cai bumi angin sin ngawujudkan satria anu opat nyaeta nangtukeun papat lima pancer dulur kaula baraya kaula coba mentat datang anu opat. Datang nyaring kongkonan mirapa gulingan rana datang nyaring pangkonan dinyaring kang samia jajar dinyarapinar neraan ningali kaget neraan ningali ningali ingkang papat lima pancer papat lima pancer datang niraing kang pangkon nanti niraing kang samia jajar pinara ngawujud opat rupa satria bodas kuning abang ir asal bumi cai angin seuneu asal tinur Muhammad kitu kasimpulanna uluh hebat aduh udubillah sarahadi syukur bagi aku bayangan mangga nyangakeun sadaya daya kaula saluyu sareng sakmeunika hoyong kusalira nang tukeut di manusia aya dat sifat asma jeung afal dat wujudna sifat rupana afal pagaweanna tah kalau teh bari nyuhunkeun padamelan naon nu kedah didamelan ku kaula oh leres salira teh nur banyu saluyu jeung pakaian kaula serba bodas nur banyu euy aduh kaula nur geni saluyu jeung rupa kaula beureum asal tina seuna kaula nur bayu abdi nur pai oh yang kebagian lagi cina nur kalau luar nur lain nanti abdi nurus tunjung aing nesep meyakin gantungan nurdin aing naonu kedah dilaksanakeun margi dat sifat asma serang apal ya teh paratos aya kantun apalna naon nu kareu pidamel ku kaula kalau nampi tugas oke okay. Urang bereskeun kajadian-kajadian di alam dunya anu mulkeun karesahan anu ngabelokeun tina ajaran-ajaran atawa pinyesatkeun pikeun ngalinglungkeun pagawean jurik anu nyeureuri setan minah mirupa kelong newo-newo aya teh pagawean si jagat netra ngan kieu wayahna
tugas anjeun warah si Arjuna. Oh gitu. Tapi kada yang lain dendam, tapi pikir ngawarah ki Arjuna ngelingan sangkan hirupna ulah kalalajoan. Ingat kana purwa daksina, purwa witan, daksina wakasan. Kudu ingat gitu ka Semar teh penyakit. Anu ngasuh ti bubuk ti lalembut. Leres. Dupi kaula nur geni wayahna. Geranda tangan Kresna, bejakeun Kresna naon gawe na kitu. Naon hartina Kresna? Kresna teh nyaeta hiji Wisnu pinter. Pangaman dunya pikeun nyapukeun kajadian-kajadian alam. Kariuhan, kariputan, wayahna Kresna bagianna. Datangan poe Kresna tegor. Oh, mangga, Pak. Dupi kaula. Langsung kasih jagat netra. Sabab aya dua patih anu bakal nyulik ieu raja tur sadaya senjata-senjata pusaka-pusaka nagara Marta geus dirawatan ku si jagat netra. Jamu Selayang kali Musada. Kembang Cangkok ku Jayakusuma. Kembang Cangkok ku Jayamawar. Gambar Lobian Cakrawdaksana sadayana paratos aya di ceklan si jagat netra. Rebut kuajeun. Oh mangga. Bereskeun kabeh. Dupi abi tugasna wayahna milu jeung kaula. Pikeun ngadatangan si jagat netra urang bereskeun ieu perjalanan. Mangga. Pada iraha ayeuna jung lumaku bral lumapa. Permius. Dia akan jagat Sakti para angkot-angkot buta bubarak atawraku syastra jingga kurang acan hasil bikin pawak layona si Semara Badranaya ini jadi tugas utama bikin urang. Eta gerak ka dieu. Jaga Sakti. Adi Akang anu kudu bisa ngarengsekeun ieu tugas tina jadi raja kitu ka tang tuanana. Walahnya pura-pura amarta. Hebat urang can tembus kana garana geus dijaga ketat. Sadaya pada bubar kataurah angkot buta angkot buta. Ayeuna keureun urang aut-aut. Tumaritis warga Amarta tewak. Dauh timah eta urang mangpeung aya kasempetan di urang ayeuna eta mangpeung urang boga tugas yeun tugas anu kudu dilaksanakeun tugas anu kalintang pentingna sabab lamun urang bisa ngalaksanakeun urang tangtu bulan hareup bakal ditaekeun gaji. Ditaekeun gaji Ki Adi. Dauh imalanun urang siap-siap bikin yang kalah si Semar Kudrapan. Iu awas siap alam dinalkan
lampah na. Masing-masing bagi tugas na. Pikir nawarah Ki Arjuna kalayan mah parinan perhatian kat tresna. Sangyang anu opat ieu dibagi tugas. Nur banyu pikir nyangkala Ki Arjuna nur genik pikir negor Batara Kresna. Anu dua pikir lebat. Kakaraton kitu kasimpulana. Namun kayaan Arjuna saparantosna nyanak layon Semar Kuda Bawarna. Kayaan linglung teterang kidul kulon kaler sareng wetan. Kukulingan di atala suana wasala springat dingat sala. Teterang jalan kamana-mana. Maha Guru, itu jan tepi-tepi urang. Aduh, cilaka asep. Tanah undang, antaring lang. Ayu, awan, sinalaka. Kukulingan di dia kene urang tekeningan. Sareng eta Kakang Semar anu parantos dicacah jadi opat teh kabawa ku angin topan haliwawa leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Aduh, eta ilmu juring bisa kitu nya. Abong turunan tuyul bisa jadi eta angin teh ciptaan si Semar jigana. Kedah kemana milarianan Maha Guru sedangkan itu syarat anu mutlak anu kedah disangakin tanpa nyanak layon Semar kenyin nyacan jadi opat tetiasa kalaksanakin berarti ilmu gigagal. Uluh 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 dah bisa jadi itu pokal nasi Semar dar ngayakin hujan cok mang oge kalakah ngabanyur aduh nah teng teing teing angin hujan ini Semar buka pokal ngetes sulit ati belang bayah tasi etah mani geluh-geluh teing aing kasih Semar layon leungit anu mawi kasapu ku angin topan jeung kaula teh teu nyaho kaler kidul kulon jeung wetan kukulingan we di dieu. Cilaka. Teu bisa bali ka mana nya bali kaya kene ojek kitu wayah kieu. Yo. Galangsung eyang. Galangsung kaseup anu mawi. Ulah kaget kaula. Nur banyu. Aduh. Aya jelema sugan we bisa nanyakeun bisa nuduhkeun jalan ka Ka Astina, boh Ka Marta, ayo kasep. Sukmo curang, ayual, alan luman, kebeneran ayah jelemah kadie Maha Guru. Kan kurang nanya ke sugan we mere patunjuk satria kabeneran anjeun datang panggih jeung kaula nepungan kaula kaula teh
butuh kupitunjuk perjalanan. Kaula teh kasangli teu nyaho kidul kulon jeung kalen dupi salira saha jenengan. Ngaran anjeun Arjuna bener. Aduh, waruh sadungindara awas permana tinggal nyaho. Kadiri kula ieu manusa teh lain manusa samanea. Percis aswatama bahwa kitu tah elmuna teh. Beusi teh apa ngaran kaula? Sanghyang Nur Banyu. Abdi Sun Nur Bai. Abdi kulang Nur Hajijah. Subalik awewe Nur Hajijah mulu. Maksudna maksud jeung tujuan kaula teh hiji kaula teh gerneangan Semar Badranaya bejana cenah Semar Badranaya teh dibawa ku Arjuna malah dicacak jadi opat. Aduh ulu lain diapalin kainnya Dorna diapalin kainnya maka Haji Halimunan pemerinti bapak tadi kak ngan omat Haji Halimunan metong dipake dagang mal payu kak. Tak kalau teger nyusut nyusul anungaran Arjuna Aryadin kalau te bahula ke zaman Mas Santren jeng Kakang Semar sono datang kadinya rawah riwih keluarga na pamajikan na keur ceurik anakna ge sarua keur ngagarukup ditanya ku kaula kunaon cekeng ieu bapa dipaehan cenah ku Arjuna dicacak dibagi opat ka mana enda dibawa cenah ka ditu kaleuweu kitu bener anjeun ngaran Arjuna kepinugawe mana Semar nu geus dicacak jadi opat nyaeta leungit kunaon bisa leungit kabawa ku angin terus aya hujan tadi sakeudeung. Bongan anjeun pribadi anjeun laku anjeun manusia balik deui kana pribadi na melak hade melak goreng buah goreng narupa kajadian asal tina diri na pribadi laku lampah. Ratu moal ngahukum pamarentah moal nyiksa angin laku lampa anu bakal jadi hakim nadiri melak hade melak goreng buah na goreng syariatna anjeun dolim ka batur hakikatna dolim ka diri pribadi da kayang teh eling Arjuna teh rotong sok ngagoda ting sinen penari tuku eling teh teh heeh bener teh doh lain can wawuhan nya Arjuna ka urang keun bae lah mara teh kagok teu kagok ngawarahna urang teh nyawa menta dibayar ku nyawa lara dibayar ku lara kaula simpatisan dulurna Semar Badranaya sapagron sapasantren kari-kari Semar eueuh ayeuna aya anjeun anjeun bakal dicacak jadi opat kaula. Aduh kurang ajar kumawani anjin rek ngalanya wah kaula bohongan kaula lain dendam lain geuleuh tapi kaula mere perhatian kati anjin nepikeun amanat yen manusia teh kudu saling elingan cik atuh dawah matong di dia kita bejakan ke Arjuna lah besok lalir gitu ya uluh Nur Banyu ngaran tapi nu gawe ngabuktikeun Semar bisa ngawujud deui anjeun salamet teu bisa ngawujudkeun bakal cilaka kumaha maha guru kagok borontok kapalang sarabang lah jubreun we karinya gitu sok tong diantep dina kitu kurang ajar lulus aduh lulus aduh.
sacidum matu saucap nyata kurang ajar nulis ya lulus kasep sarwa kau lagi maha guru hayang cager hayang mentakan muka cager naka itu cagerkeun satria lam geus cager rek neungeul ka kaula moal ampun ari anjeun hayang cagerna kaula rek meta cager kana boga cagerna asal lagi anjeun cager cager lain dikira-kira tapi tangtu lon anjeun hayang cager tangtu ayeuna keun anjeun cager cager aduh aduh nyaan Dek kumaha? Panasaran kaula can nyoba ilmu perilmuan. Eta nya jelema teh ditulungan teh kalakah mentu. Panasaran, panasaran. Awas. Wayahna anjeun saucap kaula geura turutkeun. Tadi leuleus ayeuna anjeun joget. Aduh. Ayo, gerakeun. Nyaan doraka di Kakang Semar ubaran ku ikat ku iwak pehek rasok bisa nyajarkan tiasa iwak pehek iwak pehek iwak pehek nasi jagung makin tue makin tue makin disanjung cager anger we kieu lieur joget deui atuh joget aduh mending keun dipaehan we daripada wiwirang di tempat umum ayo cilaka aduh satria mendingan dipaehan we kaula daripada diwiwirang seperti tah anjeun mah karek titah joget komo keluarga Semar mah kuanya dipaten bisa kumaha nyerina tah itu hitung-hitung peringatan pangwarahan ka diri anjeun bongan anjeun ngalajur nafsu ngumar amarah sareng nafsu anu mata kaduhung badan katempuan diri mata kacing cirihi ampun sejak tobat bener tobat sejak pada babalik pikir heungeut lama kita beres ke sakalian anjeun geura balik ka jajar sokalima Ki Arjuna biru jeung kaula ka nagara awo langit tapi nagawe ayo kasep Asra jingga peratus kabuka aji halimunana kauninga kuraden dipati Arjuna. Kata sialai kita tadi nulungan hai. Hari-hari dunungan di wiwirang kubatur tesia. Arjuna ngamak deka ingde. Yang halimunana kabuka. Jadi kanyawan aja. Ah, oi. Siap ah, ayo gancang.
sisit sabadara tapi ladai siang bengi lah setengah marga anak setengah marga ingkang pasalanot setengah marga naletra kresna kaget denera ingkang aningali ningali ingkang neme prapta ningali ingkang neme prapta Batara, yai tewas kata tewasan. Agitu ayah satria ngangku ngaku sang yang nur banyu. Tapi kakaulate disiksa di wiwiran, kaulate titah joget titah nyanyi iwak peye. Astagfirullah. Anu leres ayi. Teka pilu damal kan. Namina sang yang nur banyu. Naon alasan kaula ternyata parantos maehan kakang Semar dicacat dibagi opat. Uduh, nyapaingan atu. Lajeng, namung kata layon badi sangakin kasang yang jagat netra namung layon di perjalanan di alas warna wasa betka dupak wangin topang haliwawang. Akhirna lengit tanpa lebih hilang tanpa karana. Eta satria teh nungtut Balaspati ngaku genjen simpatisan kakang Semar bisa jadi an mawi tong lalawara kakang Semar lain hareyan nyage jalmana pecek rek leutik jeung hideung tapi elmuna lumayan lumayan dupi salira ya kresna kaula ngaran Nur Geni maksud. Maksud yang tujuan kaula, kaula bakal minta pertanggung jawab kadri anjen, ay anjen teh sah ngaran teh. Oh kaula Kresna, Batara Kresna. Dupi haratina Batara, ay haratina Batara teh pinter. Ay Kresna hideung caketreuk. Disebutna Kresna. Bener salira teh dewa keadilan. Anu katitisan ku Dewa Wisnu tekap ini awet coba teh mungkin mana pertanggung jawab diri anjen bikin nyapukin kadoliman kejahatan kamurkaan nyen nagara di jero nagara ku anjen diantep kakang Semar dugi ke di roga halak ku anjen diantep mana bikin nanjurkin bener jeng adil te. Bela kanu alih teh mana ka masyarakatnya ah deudeuh welas asih ka rakyatna teh mana teh mungkin. Dupi salira ngadegna jadi raja teh dipilih ku saha? Oh, nya ku rakyat. Ku rakyat, ayeuna rakyat cilaka anjeun. Cicing bae teu tanggung jawab. Mana gelarna Batara tukang nyapukeun kadoliman kajahatan jeung kamurkaan teh? Aing pilih geus jadi mah anya jeungna kursi lainnya ah lain ningali ka raja tapi culang cileung neangan palingeun anjeun. Oh, iya apa ka kanunutan euy. Ngawakilkeun ka nu ngacai euy. Gaji we gede.
minta pertanggung jawab kaulah kadri anjen. Naon alasan anjen, pangna anjen ngantep karena kejadian, kejahatan. Oh, ayah alasan anak kaulah teka hiji, kaulah teka lengitan jamu, naon kalengitan pusaka-pusaka anu ayah didiri kaulah. Gegaman telengit. Gamar lopian lengit tanpa lebih hilang tanpa karena lamun gamar lopian masih ada di diri kaula bakal kabuka kabeh kedok-kedok na kejahatan jurik nyiriburi setan minah merupa kelong newa-newa bakal kabuka ku diri kula ku sabab gamar lopian nanti ayak kawan diri poekin lengitin tebisa ningali. Oh gitu. Kaulah nanyakan jawab secara jujur. Ai gamar lopian jeung manusia mulia mana? Oh leres. Pan manusia teh makhluk mulia, adi muliakeun ku pangeran. Nah habet gumantung kana gamar lopian. Mulia mana gamar lopian jeung diri anjeun jeung manusia? Rumah sawe kalau telin rumah sa ya kudu bener ya jalurna ya. Kaduana kaula teh kalengitan cakra udaksana. Di mana cakra udaksana di cakala ka kudu kaula aya di kaula kabeh bakal bisa pulih ke jati pulang ka asal. Mulia mana? Cakra udaksana jeung manusia. Apa mulia kena manusia kunaon gumantung kana pakakas aja. Naon deui leungit? Kembang cangkok Wijaya Kusuma, kembang cangkok Wijaya Mawar. Khasiatna kagunaanana bisa ngahirupkeun manusia sacan kena ku pasti. Kembang cangkok kapino. Yah, mending ganti ku mawar bodas aja yang mayu gunaan mun teh. Ulah kitu pot ulah kitu. Kenyataan agan ieu mah. Kemang cangkok teu mampu magentos we kita. Kemang boleh ku kemang naon kinya. Rumaos we kaula teh. Memang teu bisa ngarengsekeun ieu persoalan ieu perjalanan. Bare kumaha anak ieu urang babarengan rat. Urang babarengan pikeun ngarengsekeun urang ngabuka kedokna anu ngaku-ngaku sang yang jagat netra bagi-bagi tugas. Oh mangga yai Ki Arjuna kapino damel hayu urang ngreksek eta masalah. Raden Gatot Gaca kumelayang di kegana wiati kalayan nyerangkan ngawaskan gerak-gerik naya musuh. Alah marga ayat dua denawa kukulingan iya pertempatan yakin itu bakal nimulkan kaonaran kita kasih pulang anak iya manusia kukulingan ayat dua iya bisa jadi yang nimulkan kaonaran bakal nyiptakan kejahatan ditewak coy. Takut gajahnya rarut berjuang di nalaga.
Anjeun. Aula Gatot diajak. Panglima perang bebenteng Nagara Amarta. Paingan teuing sohor seungit ngaranna geuningan pangawakan musyakiran geteng. Jalma kabeh pada gimirek ku diri anjeun tapi diri kula moal rek ngejat satapak moal rek kerja satunya beas pikeun nyarepan diri anjeun eta kaula teh nyaeta bakal nyulik Raja Amarta. Ditugaskeun diri kula pikeun nyulik Prabu Darma Kusuma bakali tewak bakali bawa di cuci otak napikeun jadi patalukan itu Gatot biasa. Sampai mehaji ngelaksanakeun ieu tugas sakarepan lah Gatot biasa. Sampai tiga lara kaulah tiga lara pati kaulah tiga pati siap sok awas. Kurang ajar cokornya lemak karena iga burung. Lain beja si Gatot gacari kat si kurang ajar. Kata si kuna supisan karang. Cokornya lemak karena iga burung. Menikah rasa nasyul Gatot Gaca. Rasakun pembalasan tidak kulah. Coba. Wah, udah. Di nagara awal lagi di jamaku Raden Gatot Gaca ngangge aji pansa braja leungit wujud anu saestu ilang rupa anu senyata jangelek gedeng pramoni awas pansa braja. Setan awena baingan acok. Ogon. Ogon. Naon? Mangpaatkeun. Mangpaatkeun naon? Bawa ka saogrungkeun. Anu kitu siapa ngoh? Bungut sama cucupan ke koran, agen. Lebar ke hanapna. Mangpaatkeun aga nubar tunuh. Siap, halitu. Ayo, agam dilepaskeun deh.
Dik, siate pilih-pilih nulu ke itu. Bogoh kajurik. Haris bogoh kajurik, gampang patin ke hanap nah. Nuhun. Keun aing ka anapna mah urang teh kan alus, eka beungeut mah tutupe ku koran kitu. Tamarakan teuing sia kalau kitu teh. Di mana wae? Hayang mawi abdi teh balawiri beureut teh neangan musuh. Kabeneran dua anu bieu teh teh gagah sakti mantraguna. Ku abdi sieunana. Diintip aing tidak tadi teteh. Ih, geus murek maling teteh gad. Kuna wae sia sing taliti tawa ka di paehan tawa ka di siksa sajana nyokot tapi asup ka wilayah amar eta. Nya horek maling ceuk saha? Apa nya saya satria? Ngarate sanyang Dewa Nurcahya gagah sakti mantraguna teteh. Eleh sadayana ku eta. Sakti, sakti. Bejakeun cina ka Gatot Gaca. Kunaon aya kajadian eta paepan Gatot Gaca teh jago panglima perang bebenting nagara Amarta mana cina pagaweanna. Kalakah sare hukum cina gaji gede. Cuk saha? Cuk satria, cuk Nur Cahya teteh. Palontong budak teteh, murid abdi. Aing iwetkeun eueuh gadag. Lain ku masalah kitu eta nyebutkeun teh Gatot Gaca teh gede cenah liang irungna teh. Keur leutikna teh cenah dosol cenah bujalna teh. Tingali ku sia, tingali. Dosol aing tingali. Cenah cek abdi agan. Gagabah sanyarita teh. Nyebutkeun dosol aing. Cenah nyebut dosol deui eta cenah Gatot Gaca teh anu ceulina gede sabeulah. Aing. Cungohon. Dulu, ku sia dulu. Ceuli aing geus sabeulah. Dulu. Nya ada ya ngamuk leuwih kitu kan. Ngahinana luar biasa teh kan. Ku abdi parte carek cik Gatot Gaca mah lain hinaeun. Bener cik Gatot Gaca teh jago cabe teh leres. Lajajan jago ge cenah candi sunatan. Cuk saha sih? Duk. Tuan ieu teh nemokeun eta naon. Sagarana Sanghyang Dewa Nurcahya ti pihak urang, pihak urangna mah ngan eta we ku ngahinana ka agan teh pihak bersih. Lon bohong ditatogeun sia ku aing. Kali-kali aing ngadukeun mu gede jeung nu gede teh. Heeh, ulah nu leutik ku aing diadukeun ku nu gede teh aing, nu gede diadukeun ku nu leutik. Astrajinga. Hadir. Nyaan ieu kajadian teh luar tinu biasa. Ya. Gatot Gaca datang ka nya acan euy. Austria. Yuk. Aduh, kalau resan ayam menak di kota. Panglima perang bebenteng nagara Marta. Nuhun. Edan sia. Iraha aing digawe. Menta buruhan. Iraha aing. Ukur ngajentul tanpa pagawean. Naon ieu teh? Ngomong sia. Wajarkeun aing ceuli gede sabeulah. Dulu. Tepukuh-pukuh ieu jelema. Saur saha kaula ngahina ka salira majakeun ceuli gede sabeulah? Ayah we. Ayah bejana meureun. Ayah bejana meureun.
Gusdar lagi Gusdar. Waduh. Tua ni lah ada getar ni berdiri wayung putih di nak tangkal paling tinggal. Saur saha yen kaula ngahina ka salira ngajarkeun cenah ceuli gede sabeulah jeung si cepotnya. Ya, memang bener. Cik atuh salira teh hiji pangkat gegeden. Bet benang diadukeun. Taula rek naros anu sok bisa diadukeun eta naon? Hayam. Terus? Doma. Oh, berarti saya teh sajajar jeung doma lur kitu mah. Martabat saya teh. Sabab beunang diadukeun ku si Sepot. Lieur, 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 lieur. Bisa nanyakeun dewek eueuh teh. Naon maksud jeung tujuan dari anjeun pangmangaina ka diri kula? Hayang kapake hirup. Hayang kasohor hirup. Rek jadi panglima perang. Mas nuhuh sareng bibilah gara-gara. Para lunteuing kaula teh aya hiji maksud tujuan yen kaula hayang kapake. Teu. Sejak bebe lawe kaula teh hayang ngarengsekeun ieu kajadian-kajadian anu teu bisa direngsekeun ku sajen sugan kaula bisa ngarengsekeun. Dengeunah aing dihina. Dan ukir macan diwarah majikan mau habis aerin kaca. Hitung-hitung pangwarah we. Payar! Gelus! Ulu, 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 ulu. Kudu kia sudah. Gusder oi, Gusder. Waduh. Oh, tulungan aing pot. Tanggung jawab di tulungan kuring peti kikil. Tanggung jawab tulungan kuring ya teh. Aku. Naon ya teh? Tangtungkeun bener anak. Anjeurkeun bener anak. Aku. Aku nah, ay mane teteh maksa gitu. Oh, iya satria anu ngahina ka kaula. Leres agan ieu tah satriana. Beungeut teu cenah heyong. Dosa sa kitu. Cek satria teh. Demi abi sumpahna ge eta ku nyeri hatena teh teh ceuli cenah gede sabeulah. Cek satria eta sumuhun. Iraha cepot ay mane? Aku tangtukeun bari anak sakali-kali, Pak. Aku iraha kaula yeun ngahina ka Gatot Jasa. Tadi sukisuk, apal kula teh gering keneh tadi mah. Geur gering bapa teh. Aduh. Ampun pisan si budak. Bapa nyaritakeun eta hirupan cagerkeun deui bapa anu ngusikeun atina abi nu ngagerakeunana. Ngarah? Nanjeur bener abi. Kaangkat harkat deui eta. Sok atuh. Degan. Oh, aing leuleus pot. Leuleus hoyong baso. Lain euy teu bisa dutekeun curug saeutik-eutik. Can pot. Cager kenaing pot, lan cager kenaing. Oh gitu. Kayak kau disager kenal. Nggak ngerti aja. Tong tepak-tepak. Cager kenaing pot, saya kau bilah. Hiliwir sing periding. Peringkak sing berekak iwil-iwil nu ngagantung dina gawir cageur
mana pos cager teh? Cager. Cager. Waduh, hebat hebat hebat. Maha guru teu sangka. Sacidoh metu saocap nyata. Tuh. Ieu nu ngabelaan teh mata kudunya karaya. Nuhun, nuhun pot nuhun. Teu sangka ilmu naon? Ilmu iwir-iwir dina gawir. Ilmu abdi mah kitu tah. Hiliwir cing periding, guluyur cing porengkak, iwir-iwir dina gawir. Ilmu eta teh sabaraha poe muasaanana teu dipuasaan eta mah asal apal saliwat agan bisa. Nyaan hebat eta. Kumaha tadi ngan sakali teu tiasa dibalikan deui agan tadi agan emut, agan pasti boga ilmu sacidu metu saucap nyata. Oh ingat-ingat tadi. Tapi agan kudu bari gelak. Hiliwir sing poriding, poikak sing barengkak, iwir-iwir dina gawir, leles. Aduh, salah orang. Maaf, maaf, pot. Maaf, maaf. Hapura, hapura, hapura. Cung dipake hurui ilmu gitu maka. Cung pake hurui ilmu gitu, masa serianan. Maaf, maaf, maaf. Cagerkeun abdi nyagerkeun anakmu tadi deui pake tapi entong disebutkeun leuleus cager kitu untung aing ingat hileuwir cing koriding muringkak cing warengkak iwir-iwir dina gawir iwir-iwir dina gawir cager nuhun maha guru nuhun. Ilmu abdi mah hebat kan, kan abdi tara sombong kos batur we. Tara mata kuja krama juara katilu we. Tara ingat tara nembong kena duli teh. Oh kan. Di kumaha yeuna? Urang agabung asranya, urang nepungan sanghyang jagat netra, pikeun ngareng seukeun ieu permasalahan. Kurang gabung agan dipake ku aing pikeun ngalawan si jagat tetra ya siap lah. Kapati lali jiwa alam lawa satta maras satta mati jalma waras pada lumayu saya kaula jagat tenta senapati di nagara awa-awa langit. Oh iya, jagona teh. Di kamarasya kaula bakal ngareng seken ya persalan anu bakal bisa mukaken kedok-kedok jurik-jurik iwati diri kula. Kurang ajar sya sang harapan diraih coba. Wah, wah. Ngaceleng sia ku aing. Kalah kasuri si gelo. Awas! Wah! Wah! Beakeun. Beakeun. Sakarep. Diri anjeun ku kaula bakal ladena. Wah! Dinasti kersayan duman para. Jagat tentakayan dijamak ku sangnyang Dewa Nurzahya leungit tanpa lebih hilang tanpa karena wujud anu saestu rupa anu sanyata janglek janten togog teu nyamantri. Awas!
ampun, aya tukang baso bayak ieu deuh. Lu. Ampun. Udang saudang. Tuh karasa waktu geus jam 3, udang. Jam 3 kurang saja. Aduh, ampun. Naon ieu teh maksud jeung tujuan teh pangnakieu teh? Aduh, abdi mah buburu. Usaha keur ngaliwet gara-gara corona ya teh abdi teh. Jadi naon bae sakapangi-pangi nu penting nyangu abdi mah. Korban tina seni meureun. Karunya teh. Jadi anjeun teh kumaha teh? Apikeun buruhan we abdi mah. Nu penting mah abdi buci truk beudeung ceubeuh we. Jaba abdi bade awewe teh. Dek dibere wadon abdi. Gera balik jalana kanu buni. Bisi kapangin ku si cepot, saya disiksa ku si cepot. Ampun. Muasa kali-kali deui abdi jeung balik. Permios. Pagawean tangan kitu we. Teu kaop ningali kerajaan raja-raja anu beungar aya di dinya. Astrajingga Dawala Gatot Yaca. Urang lebet ka karaton, urang bereskeun ieu perjalanan, ieu permasalahan. Jagatnetra! Ulah kaget kalau bakal ngabrak-barik diri anjeun.